Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi bihadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, walladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi aya kasauran hukama. Ari hukama teh jalma anu ahli ma'rifat, jalma anu mengenal kana sifat-sifat Allah. Sehingga ngagungkeun kana sifat Allah. Akibat ngagungkeun kana sifat Allah, teu wani migawe larangan Allah. Malah sana janjal ma'rifat ai masih wani ngagawe larangan Allah, maripatang itu dihitung jadi reken. Aya istilah fuqaha, ahli fikih, ulama-ulama ahli fikih, mu'alif-mu'alif fikih, di mana-mana kumpul di jalma, nya ahli ma'rifat, nya ahli fuqaha, maka disebut kubaro. Ari jalma ahli ma'rifatna sok dipasian terang ku Allah, ngucan ka sorang perkara anu can ka sorang tampolana ku Allah dibere terang. Itu akibat jalma sok ma'rifat. Kasauranana eta hukama, jadi manusia bakal menghadapi ka anu ngarampog hartina nyokot kalawan dipaksa, kalawan maksa, teu bisa ngalawan, teu bisa ngahindarkeun, itu rampog. Nah bu, nyambuk tosna malaikat malakal maut, di mana rek nyabut nyawa moal bisa ngahalangan, dipaksa sanajan embung. Sabab jalma teh embung, maut teh hoream, maut teh sieun, maut tak sur Allah maut teh sok dikaburan ku jalma teh. Allah ngadawukeun
Kul innal maut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Surat Al-Jum'ah ayat 8. Ucapkan ku anjen Muhammad, innal mauta sana maut Allah di anu tapiruna ngalaburan marane kabeh inu tina maut tapi sana jandi kaburan fa innahu mulaqikum tetep bakal kapangih ku maut bakal patepung jeung maut. Nah sapali ayatna sanajan digantungkeun jelema di langit dina peti besi maka bakat mung maut tetep bakal kapangih we bakal tepung jeung maut. Wa in kuntum fi burujin musayyadah. Sabab itu maut mah tong dipikasieun. Sebab yakin arek maut mata kudu ibadah nepi ka maut wa'bud robbaka hatta yakal yakin. Yakin teh sina maut berarti yakin manusia bakal maut malah diantawis pangna disebut yakin nu sina maut boro-boro mukmin percaya kana maut kafir ge percayain kana maut yang dinaun janji Allah jeung pangancam Allah nu ditibakeun di dunia yakin bakal kapangih ku sakabeh jalma. Wa'bud robbaka hatta ya'al yakin maut jadi jelas maut teh bakal kasorang. Ismaut itu engke tumaturaduna ila alim ghaibi wasyahadah bakal dipulangkeun menghadap Mahkamah Agung Ilahi. Entak kula sieun mautna tapi sieun teu boga bekal pikeun ngalametkeun sabada maut. Sabab engke bakal dijelaskeun payuna bi hukum bima kuntum ta'malun. Jalma nu maot teh aya dua rupa. Aya nu bagja, aya nu cilaka. Cara mukmin bagja. Nu amal soleh. Kafir cilaka. Malah kafir mah malah nu maot kitu ditempatkeun bagja jeung silakana geus katempo keur maot matak aya jalma nu keur maot sasamat ku ditinggalkeun ditinggalikeun tempatna anu pibahayaeun laula akhortani ila ajalin qorib fasoddaqo wa aku minas solihin.
eta gegerwanana jalma nu sakarat bari cilaka. Hayang dibere tempo rek jadi jalma anu soleh, tapi nagis duit anak waktu na. Innallaha la yuakhiru nafsan ida jaa ajaluha. Teu bisa najan cerik ngejerit maratan langit cek paribasana ngoceak maratan mega, tetep mal bisa langsung dicabut. Malah ari nu cilaka mah sakaratna ge hese cenah. Turun malaikat 70 gitu. Digebugan awakna si Nabi Jil. Kulantaran nempo pisilakaan, hese bijilna teh horeaman. Dipaksa tampolana sesegor cursa karatna ge. Beda jeung mukmin anu soleh. Eta matere bijilna sabab ningalikeun tempat anu hade hayang gerana rojol bijil tah. Mantak anu amal soleh geus kapanggih kanikmatanana kaninahanana di dunya ge keur sakarat ge, sabalikna nu cilaka geus karasa keur sakarat. Aya nu cilaka sabada dicabut nyawana diangkat ka langit dunya. Sabada diangkat ka langit dunya, maka penghuni langit dunya malaikat geger naon ieu nu bau. Ceuk nu mawa teh arwah kafirin. Sabada diberesan, dimandian, dibungkus, dikubur, dikurebkeun, masa datang patakonan, maka diturunkeun eta ruh ku malaikat dibalikeun deui kana badana. Ditaros. Teu bisa ngajawab, disiksa. Malah kapan naik munafik kafir disiksa na di jero pakuburan disebut fitnah kubur 40 poe. Upami mukmin mah 7 poe sana kakonanana. Matak saur dina hadis innal mauta tuktanu napi kuburihim sab'an wayuhibbuna anhum ayyutimu pitil kal ayam ayyutimuna anhum pitil kal ayam. Tak kejaman sahabat caturan 7 poe meredaharin sodakoh ganyaran anda jangdu maut. Tah sabada diperiksa beres jeung siksana, maka ditembongkeun eta arwah kafir. Kana sawarga bari aya tulisan manehanana di sawarga. Geus ditempokeun tah eta mah lain tempat anjeun tuh, tempat anjeun mah itu neraka teh. Ayang ngaranana ge. Itu mah disegel, dikunci lain tempat anjeun. Nu matak jalma dihansengan ku Allah nu kafir nu mukmin ge dua hansenganana teh cenah. Hiji neraka kadua sawarga. Ngan engke lamun asup kana naraka
maka sawargana dibikin kanu bagian neraka, sawarga. Lamun anu asup sawarga, maka bagian tadi narakana, maka dibikin kali neraka. Numatak sadidul ikobte ditikal-tikal daeta. Ganyaran ditikal-tikal sabab dua bagianun, siksana ge ditikal-tikal sabab dua bagianun. Tah tapi moal ayeuna maneh asup kana eta siksa naraka deh, isukan sabada kiamah. Numatak cenah nu kapir mah ngadu anak teh ka hayangna teh hayang ulah guragiru kiamah teh. Sabab siksa anu bakal ka sorang leuwih dahsyat daripada keur di barja. Sabalikna anu mukmin, mukmin solih, sami sabada maut diangkat ka langit dunia, sabada diangkat ka langit dunia, geger ahli langit dunia naon ieu anu seungit. Nya ceuk anu mawa teh malaikat arwah mukmin soleh. Sabada beres diurusan mayit dugi ka dikurebkeun, maka turun malaikat 70 nganterkeun jeung nyolatan jeung ngaduakeun ka eta mayit. Tepungkeun deui jeung jasadna di alam barjah. Geus beres patakonan bari salamet, maka ditinggalikeun kana neraka. Anu tadi mah kana sawarga heula, cuma ditinggalikeun kana neraka heula. Tuh patempatan anjeun tu aya ngaranna ge. Geus ditempo kitu bari ngarasaseun eta mah lain tempat anjeun, langsung dikonsi ditutup. Ditinggalikeun kana sawarga, tah tempat anjeun mah eta. Ngan moal dibikeun ayeuna engke sabada kiamah, ayeuna mah di barjah bae heula. Nikmatanana. Matak sadana mukmin mah ngarep-ngarep teh hayang guragiru kiamah. Sabab hayang asup ka tempat anu ditinggalikeun tadi. Tah kitu jelas. Malaikat bakal ngarampok kana nyawa na manusia, dicokot kalayan dipaksa, moal bisa ngahalangan, moal bisa ngoretkeun. Innal mautal ladina tafiruna minhu fa innahum mulaqikum. Kadua anu ngarampok ka manusia teh ahli waris, ngarampok kana hartana. Jadi sabada maot mah KBG hak ahli waris iwalti yang naur hutang na mayit boh hutang ka Allah atau napi hutang ka manusia, lain hak ahli waris eta mah. Matak cokot heula awurkeun heula ulah awak diwariskeun kesamana beres hutang dua belah pihak antara ka manusia jeung ka Allah, baharu bagi waris guragiru kedah dibagi waris sadayana. Sebab aya kamungkinan ku akibat teu dibagi waris langsung timbul jadi pasea tampona hak anu sejen lain hakna ngadahar kanu hak batur. Jadi mere jalan kana doraka ke kabawa mayit. Guragiru istilah bagi waris geus beres hutang mayit ka Allah, hutang mayit ka manusia. Kusabab kitu sing jadi perhatian ulah sakadar ngumpul-ngumpul harta teu dipake ibadah ka Allah, teu dipake takwa ka Allah. Nomor katilu anu ngarampok ka manusia teh bilatung di jero kubur,
ngarampok kana jasa deaku bilatung. Rek lalaki, rek awewe, rek nu geulis, rek nu kase beak, rek nu lintu, rek nu begang ge beak. Mentak kini manusia teh dibagi tilu. Sapertilu yang bilatung eta jasadna, sapertilu menghadap ka Allah arwahna, sapertilu linapsihi yang dirina naon amal hadina amalna. Sebab itu ulah kapincut ku dunia jelas tinggal kenen. Nomor kaopat anu ngarampok teh ka manusa jalma anu didolim ka anu ngadolim. Lamun masalah persoalan di dunia pertalian jeung manusa jadi dosa can saling bebaskeun, can saling hampura. Boga pertalian can dibereskeun, nyokot hak batur, nganiaya batur, itu dolim. Maka engke di akhirat bakal ditagih ku anu didolim, ka anu ngadolim. Sedangkan ditagih di akhirat teu dibayar ku harta, da eueuh geus hartana ge. Kunaon atuh ku amal solehna? Ku ganyaran amal solehna mun teu maboga. Tuluy dipake nanguran. Malah aya istilah amal hadena ngan saeutik kaburu beak tawureunana loba keneh. Mangka disiksaan yang anu didolim maka dipinahkeun ku Allah ka jalma anu ngadolim. Ngaranna muflis. Jadi muflis teh aya di dunia, aya muflis di akhirat. Muflis di dunia bangkrut, hutangna loba jang naurnangan saeutik itu muflis. Tapi muflis di akhirat amal hade pake nauran kadoliman teu mahi, siksa jang batur dibalikeun. Malah siksa dina ali itu muflis anu bahaya mah, muflis anu paling bahaya, muflis di akhirat. Kusabab kitu jadi peringatan urang sadayana. Wa ilahi turjaun. Menjelang mahkamah ilahi, mahkamah agung ilahi ke di akhirat. Persiapkeun ayeuna supaya salamet urang sadayana. Mudah-mudahan kasauran para hukama anu opat masalah eta jadi pangeling-eling ka urang sadayana sehingga ibadah bisa istiqomah. Iman kabawa maot, iman jaga supaya kabawa maot ku ilmu jeung ku amal. Ku ilmu jeung ku amal. Ngan moal boga ilmu lamun teu ngaji, moal bisa amal lamun teu boga ilmu, dina amalna ge moal meneran. Sebab kitu pangunggul-unggulna ibadah adalah nyiar ilmu. Sakitu mudah-mudahan Allah maparin hidayah sarang taupek ka urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.